Bismillahirrahmanirrahim. Wal qoribatu jeung ari karabat, qoribah teh baraya deket. Man eta awewe hiya anu ari itu man teh eta pi awali darajatil umumati, tetep dina mimiti pirang-pirang darajatna kapamanan. Wal khu'ulati jeung darajat kabibian. Wal ajnabiyatu jeung ari awewe ajnabiyah, eta aula leuwih utama minal korobati tinimang karabat al-koribati anu deket. Walayuskilu jeng tenyulit kenaon ma perkara dukiro anu dicaritakan ieu emak bitazawujin nabiyi kalawan nikah nakang jeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Zainab kasiti Zainab ma'anaha sarta sanyana itu Zainab teta bintu amihi putrina pamana kangjeng nabi. Lianau karena saya sunah kangjeng nabi mah tazawaja eta nikah nabi haka Zainab tebayanan karena mertelakan lijawazi wa lizawa liljawazi karena menangna nikah. Wala bitazawuji aliyin jeng henteu kalawan nikahna Sayyidina Ali Fatimata kasiti Fatimah radhiyallahu anhuma. Liannaha karena saya sunah Fatimah mah siti Fatimah mabaidatun eta anu jauh. Idhiya karena ari siti Fatimah eta bintu ibni amihi putri ti putra pamana Sayyidina Ali. La bintu amihi lain putri pamana Sayyidina Ali. Wabikrun, wabikrun jeng ari parawan. Aula eta leuwih utama itu bikrun minasaibi tinimang janda, tinimang randa. Lil amri karena aya parentah bihi kana nikah wal bikri fil akhbari di pirang-pirang hadis asohi hati anu soheh. Illa li udrin kajaba karena aya udzur kadung fi alatihi seperti lemah alatna itu jalma anil iftidodi tina murag parawana tina murag paraw murag tina naon iftidod teh ngadahar parawan-parawan teu didahar. Itulah ngadahar parawan kumaha. Wa waludun jeung ari awewe anu loba anakna. Awewe anu loba anakna. Wa waludun jeung anu loba mika cintana eta aula leuwih utama lil amri karena aya parentahan bihima kana itu ngawin. Walud jeng wadud wayurabu jeng dikanyahokeun naon dalika itu ayana walud bil bikri di awewe parawan bi akorib biha eta kalawan pirang-pirang karabatna itu bikrun wal aula jeng ari anu leuwih utama aidon deui eta antakuna yen bukti itu mar'ah teh wa firotal akli eta anu sampurna akalna wa hasanatal khuluki jeung anu alus akhlakna wa alla takuna jeung yen henteu bukti itu mar'ah teh zata waladin eta anu boga budak tere min goirihi tisalianti itu jalma illa li maslahatin kajaba pikeun ka maslahatan wa alla takuna jeung yen teu bukti itu mar'ah teh sakroa eta anu rupana sawo mateng wala tawilatan mahzulatan jeung teu jangkung mahzulatan anu begang jangkisnya linahyi karena aya panglarang an nikahi hatina ngawina itu mar'ah.